Anggar aing mah bebay geus nita sok teu jelas. Entah naon di beba. Eta titah ngalah kumis ucing. Teu ngomong geura ucing naon. Kan loba ucing teh. Ucing Anggora, ucing kampung, ucing Persia. Jauh mun urang kudu ngudag ucingnya. Eta maksudna beba kumis ucing yang naon tuh? Teuing cenah mah jang ubar eta teh. Anjing. Ya, maksudna lain kumis anu dina ucing lain mo. Sia teh. Ya, kumis ucing mah tah nu kitu saremo sia teh tah. Tah ala tah kemangna tah tingali tah. Oh iya. Parah aya si ieu. Tah ieu ngaranna kumis ucing ieu maneh. Bikeun itu beba. Aing beba, awewe hayang kumisannya.